Itu keyakinan yang meyakini yang tidak ada goyah sedikit pun. Wa ubayyinu li ghairi ay aqarru bilisani hatta yusmi annas ikrari. Dan selain menekadkan dengan hati, saya mengucapkan ikrar dengan lisan saya gitu. Sehingga orang lain tahu. Ikrar mah kudu tahu, maka mun urang Islam, kudunya batur urang teh Islam. Karena ada hak antara muslim dengan muslim. Ketika kita tidak memberitahukan, beusi ieu nya aja ngalanggar hak eta. Bongan urang teu mere nyaho. Karena nanti ada hak-haknya gitu. Aya kewajibanna sehingga kudu nyaho. Jadi batur mau salah paham pan mau nyahuan urang yang nyana pamajikan jeung salaki mah. Moal aya buruk sangka naik motor duaan ge. Dan nyahuan kabeh pada nyahuan. Tapi lamun teu nyaho tah soalnya boga pikiran kenna. Sahanya eta. Itulah kenapa khusus dalam nikah itu perlu banyak yang tahu eta di antaranya. Supaya mun urang geus duaan jeung nyana teh curiga suami istri. Maka kudu dihajatkan gitu. Itulah anggap organ. Jadi menekadkan dengan hati, mengucapkan dengan lisan, Allah ma'buda bihaqqin fil wujud illallah. Bahwa tiada yang patut disembah secara hak dalam buktinya kecuali Allah. Yang disembah mah banyak. Cuma nggak hak gitu loh. Tidak ada yang wajib disembah yang hak secara buktinya kecuali Allah. Yang disembah mah banyak. Pangeran teh kan loba. Tapi nu berhak di pangeranan ngan hiji. Ngan Allah. Tuhan tuh banyak. Ada yang nyembah dewa berapa biji dewanya. Jadi tidak semua yang disembah itu berhak untuk disembah. Karena orang-orang nyembah duit. Nyembah kan nuturkeun ilu. Ketika ada kewajiban berhubungan dengan harta kita tidak mau mengeluarkan, ya kan karena nyembah duit kan, lain nyembah Allah. Ya cek Allah keluarkan baru jantan tuh gitu. Atau nyembah pikiran orang sorangan. Orang sieun isukan teu dahar. Eta nyembah pikiran. Emang nu bayar dahar sah gitu kan. Cek Allah teh pan geus tanggung ku aing. Kunaon sia terlalu sieun amat kana isukan, geus teu dahar. Kan kowe geus tanggung, eta ngaranna orang nyembah pikiran orang kan secara tidak langsung. Memperturutkan pikiran kita anu salah teh. Itu mananya bahwa tidak ada yang patut disembah secara hak dalam wujudnya kecuali Allah. Al-Munfarid yang esa bil khalqi, menciptakan esa dalam penciptaannya. Jadi menghilangkan segala sesuatu selain Allah. Allah yang menciptakan, Allah yang memberikan dampak, Allah yang meniadakan. Baik itu sifatnya zat ataupun sifat. Urang ngayakeun Allah. Sifat nu aya di urang, Allah nu nyieun keneh. Bukan hanya barangnya, sifat yang nempel di barang tersebut pun Allah yang bikin. Allah yang menciptakan. Dampak, Allah yang menciptakan. Urang ragakeun cai ka dieu baseuh, saha nu ngabaseuhan? Allah. Itu kerjaan Allah, bukan kerjaan air. Cai mah teh bisa nanaon. Cuman Allah bikin hukum sebab akibat. Kalau kena air, basah. Tapi yang memberikan dampak basah lain cai. Orang berobat ke dokter cager. Siapa yang memberikan dampak sembuh itu? Allah, bukan obat. Cuman Allah bikin sebab, hukum sebab. Sebab akibat, hukum kausalitas bahwa kalau minum obat sembuh. Nu nyageurkeun mah Allah. Nu ngayakeun obatna Allah. Nu ngajakeun panyakitna Allah. Nu ngaelmuan dokter Allah. Nu nyieun dokterna Allah. Eta maksudna manana. Kalau esa dalam penciptaannya, jadi lain menang batur gitu. Murni menang Allah kabeh sorangan. Baik makhluknya, sifat yang nempel pada makhluk tersebut, berikut dampak yang terjadi dari itu.
Hakikatna eta rusaknya dunia oleh manusia bukan itu kehendak Allah memang. Ngan Allah nyeun sebab jeung akibat gitu. Disebut sebab cara lebih teu heula. Baseuh jeung ragang cai pan leuwih teu heula ragang cai. Padahal leuwih teu heula doang. Antara sembuh dengan obat kan minum obat dulu terus sembuh. Eta hanya urutan bae. Kita mengatakan sembuh karena minum obat sebab minum obat heula. Tapi yang menyembuhkan bukan obat, cuman dia posisinya lebih dulu daripada sembuh gitu doang. Urang dahar jeung seubeuh, nu mere seubeuh sa Allah. Eta dahar mah posisinya hanya lebih dulu dari kenyang. Dahar heula kalak seubeuh gitu doang. Tanyakeun ta Kang Sangu, sia lain nu nyieun aing seubeuh. Pasti ya cicing bae, cicing. Mau ngajawab kan? Lainnya ada lain. Kalau nasi yang memberikan kita kenyang, memberikan kita kuat, pasti makin banyak makan, makin kuat. Tapi kenyataannya makin loba dahar, makin leles. Oh, kan? Berarti itu sudah jadi tanda bahwa lain eta nu nyieun urang kuat. Ngarman tuh ucing tuh bang keluarkan. Bisiki. Ini bukan dia gitu kan. Hanya hukum sebab akibat begitu, sebab lebih dulu daripada akibat. Tapi hakikatnya sebabnya menang Allah, akibat menang Allah, dampak yang terjadi menang Allah, kabeh bukan. Atau kabeh menang Allah maksudnya kudu naon jeuh. Mulai ibadah hari kitu mah. Itu urusan Allah ta, urusan orang kalau ikhtiar guys. Manusia yang sebuah dahar ikhtiarna dalam rangka menjalankan perintah Allah berupa ikhtiar teh. Lamun keyakinan kitu daharna jadi ganjaran. Mesti kula mah dahar ikhtiar. Yakin hati manu nyebeukeun lain sangu lain. Ame ulah sombong. Sombong naon eleh ku sakadang sangu teu dahar mah leuleus. Berarti kita yang menurut kita pinter, urang nucuk urang boga duit, pinter berpendidikan, ternyata eleh ku sakadang sangu lamun teu dahar mah leuleus. Sangu teu butuh urang. Tapi urang butuh sangu. Berarti sebenarnya kan hebatannya ada jeung urang mah. Aing teu butuh sia cek sangu teh dahar ku sia los. Teu dahar los. Enggak ada. Kita yang butuh itu. Jadi sebenarnya saya lemah urang. Jadi dahar teh gitu bae mempelingan awak, oh ternyata kita ini makhluk yang lemah. Butuh karena sekarang kertas, ngaran duit. Gitu ya boga duit ya. Jadi orang punya uang terus sombong, itu salah. Duit aja ada butuh. Ya kan dibutuhkan ada duit, lain duit butuhkannya. Duit, cek duit, ayah los, uang kaca. Kan kebalik itu pola pikirnya, kenapa kok gara-gara banyak harta kok jadi sombong. Nu pantes sombong hartana ta. Cek harta teh sia butuh ka aing horeng. Lain urang masa yang butuh yang sombong. Enggak, pola pikir orang yang banyak uang malah jadi sombong, salah, kebalik pola pikirnya. Karena yang butuh itu dia, bukan si harta itu. Pernah yang adanya duit orang ceri, pedah ku urang diantepkeun bae teu dijajankeun. Duit teu pernah neangan urang neangan. Ketukeun ka aya jelema nangkel di luhur tingkat 30. Kan mun raga kemata insyaallah pae. Demi naon eta? Soekarno Hatta. Nah yang menang duit paribasana kan kasarna gitu. Berarti saya butuh karena duit. Jelema, berarti jelema teh lemah. Ya ketika dia punya duit kok malah sombong, kan aneh eta. Oh nyana nu butuh. Mantak wajar mun duit ngambek, jus yang nu butuh ka Aisyah nu sombong. Mau aing tah hayang dikasih. Tidak alik atuh.
Cuman Allah memang nempelkan dina harta eta ketika dimiliki oleh seseorang ada godaan untuk sombong. Sudah berpikir, ya ulah dibalik pola pikirnya. Enggak, kenapa kudu harus menghormati? Sabiji nasi aja harus dihormati. Karena sebenarnya orang membutuhkannya anak. Itu kan sombong sarua bae, terus dahar teu dibiakeun picieun. Mau terus hajat mah. Batan teu daharna abu ya lesang. Kos karak dikumbah piringna. Terus anggeus teh dikieu-kieukeun tanya dilamotan. Bersih. Loba daharna. Karena eta gitu. Jadi kali lu punya teh lain sangun lain. Nunyiuna. Udah menempuhnya mereka lagi lagi. Jauh lah. Jauh nih, jauh. Tapi kajian jauh ya. Karena aya jarakna aya jauh. Aya jarak kaukur kan bisa ngadeukeutan gitu kan. Lamun teu jauh teu deukeut bingung. Itu jelas. Jadi nyian jelas lah itu jarakna sakumaha ya. Lagi saya jaraknya kan bisa gitu.